Desa Selajambe asal mulanya disebut Desa Cidadap, yang beribu kota di Cilimus, dekat kaki gunung Kehutanan Negara atau sebelah utara dari Kali Cijolang. Hari desa urang mah dari Selajambe meureun video saanyar. Ari nu ngaran Cidadap mah di ngaran Cidadap mah nyaeta anu ayeuna ngaranna Cilimus gitu. Jambe Rama ayeuna mah. Tah sebab dia baheula mah jama teh cicingna teh belah ditu tir gunung. Sebab meureun beh dieu di ditu bahama ngahuma meureun baku babi pergeseran maka beki ngidul, jadi lobana ka sisi Cijolang gitu. Terus didinya memang menjadi paheula nu mimitina menyekeun teuing manik ceuk carita mah ngan eta kegiatan ibuku Genteng Manik teh teu aya dina caritana gitu, teu aya dina sejarahna kumaha waktu ngabangun desa eta gitu. Teu aya sebenarnya urang mah main terang kan terangna loba heula teh dari pemilihan di desa Cidadap teh Selajambe waktu itu dipimpin aku Ibu Genteng Manik ya. Terus lila ting sabaraha tahun urang ge teu terang jadi teu puguh kamana-mana apa yang ngahiyang apa itu teu aya kacaritakeunana gitu. Saantas Genteng Manik mah kadieuna teh banteu aya di sejarahna jadi putus ngan mimitina bungkul gitu. Teu aya nu terang kadieuna teh. Waktu eta ku harita mah kan waktu baheula saha nu gagah beureun dijieun kuwu gitu dari baheula mah teu aya pendidikan teu aya naon gitu. Mana anu terkemuka mana gagah paling dijieun kuwu. Ariku kahiji sampai ke 7 mah kuring teu ngalami. Kedalapan lepas sacawi mesra itu menjelang berhenti kuring ngalami. Teras digentos tahun 52 sampai 57 teh pas Sumarja. Waktu dipimpin ku Pak Sumarja memang desa Selajambe ngerasa ribu. Pada waktu itu Romola DITI menyerang ke desa Selajambe. Kadang-kadang di desa teh upami berang mahnya video aman zaman Koromolan tuh beda sama zaman Belanda. Hari zaman Belanda mati berang tipu tapi penting aman. Tentara balik di Jogja kebenaran Walanda di Subang balik gitu. Di Subang tuh kan Belanda teh lempang baheula pan gitu. Nya dicegat jadi itu di ayeuna Muhara tamu tina nemat teh. Waktu Muhara dihadang di kaki Kirapayung tentara urang Belanda nyimpang
kabojong loba anu mau tadi sebenarnya dan dibawa di urang anu mau teh Belanda tentara teh hiji nyata latan padlan anu gering anu tempatnya di imah Bapak Ngabih ayeuna anu itu tonggo dekat Mang Aceh. Oh, Tadi ya. Gering teh daekeun dibawa ngungsi di dieu kan dihadangan ku pare gitu. Di mana teh. Jadi di imah itu teh diseret ke balet teh. Saretan padlan. Belanda asalna hol ti Subang ke Selajambe ka dieu di dinya teh tas tempuran di Jalatrang datang ke Selajambe teh Belanda teh tos pinuh uncur-tancur ku getih bahkan aya nu digagandong ngan kebenaran di dieu ku tentara dijegal ti makam Ki Jangkar diborobot keur mudun di Lebak Cilimus. Jalan pada waktu itu mung 1 meter jalan raya antara Selajambe Subang ke Pasung teh 1 meter bari jeung rungkun sapanjangna. Ta Belanda teh diborobot ti dinya beureun meninggal tapi bela diri ari Belanda mah nu meninggal teh di Garanong. Belanda leong ka Cijolang naik ka Biritayeu. Tentara masih di Ki Jangkar, Belanda ngaduruk lemur Selajambe. Hancur Selajambe sadayana diduruk ku Belanda. Ta pada waktu itu Acan sekolah di tambah paling umur 6 tahun lah nyaho Selajambe di tambak tina udara teh pertempuran di Selajambe ta leutik keneh banget inget waktu ada imah teh kan iya imah di dinya teh ya kana embe pan baheula dina apa imah anu dihantem ku udara wah di dieu ye lebab tentara baheula keur balik ti Jogja lobana di dieu teh caricingna tadi tonggo markasna. Jadi zaman walana sakitulah balik ti Jogja Belanda teh eureun di dieu teh ya. bahkan Selajambe teh santosna diduruk teh di Selajambe kecolongan bahkan 5 orang lah meninggal dunia ditembak ku gerombolan. Kebenaran pada waktu itu di Cikuyat teh aya hiburan tayuban. Ternyata di dalam hiburan teh aya gerombolan janari kira-kira jam 3 jam 4 meureun. Jadi gerombolan ti Cikuyat teh ka dieu langsung ngabakar desa Selajambe. Bahkan pada waktu itu 5 orang meninggal dunia. Pakasnam selamat ayeuna ge sampai duel heula da manehna lupet ka para. Yang gerombolan dihandap Risadi mah dihandap ulet. Tah bahkan 5 orang eta anu paling paurna Paruyat. Tah Paruyat langsung kebakar. Di saung pasar teh si mayit nu 5 teh langsung ditajarkeun di alun-alun. Nah pada waktu itu memang gejala-gejala di Selajambe teh ruksakna ku DITI dihancur di Selajambe bahkan meninggal sampai 5 orang. Tanu salajengna sapantosna eta diganti kuna ku Bapak Cacawi Lastra. Bahkan harta ge can aman koroma teh masih keneh aya gitu. Ngan untuk ganas kacida nyanu paling rame mah di daerah Subang, terus di Sunaherang, di Panyaweran masih keneh saperantos Bapak Cacawi Lastra ada reda, terus oge pertanian jalan-jalan itu ya terus saya perubahan gitu sekedik-sekedik. Tas dina satrasna digentos ku Bapak Kusnawijaya. Ta Bapak Kusnawijaya alhamdulillah pada waktu itu Selajambe aman selamat. Margi terjadi pada waktu dipimpin ku Bapak Kusnawijaya stok G30 SPKI kalersan terjadina di pusat teh. Da amun di dieu mah desa Selajambe teh hancur lah ku PKI teh. Bahkan petingan eta terencana di Gardu di Cimengat Cantilan teh rek nyerang ke Selajambe.
kan untung terjadi di pusat manten, jadi riweuh manten tejanten taeta nunjuk pimpinan Bapak Kusnawijaya G30 SPKI. Alhamdulillah pembangunan pada waktu itu serang rancah, jadi rada aman, jalan-jalan gang-gang terus rada diaromean gitu. Oke pertanian terus ada kemajuan pada waktu itu mah. Kita mulai Bapak Kusnawijaya terus digentos ku Bapak Kartasomantri. Pada waktu itu Pak Kartasomantri alhamdulillah, bahkan pada waktu itu di bidang pertanian mulai meningkat karena aya bimas teh. Jadi mulai pemupukan setelah cana teh sana aya area itu ieu fungsiantos Bapak Kartasomantri. Aya bimas nyata tempatnya di Bapak Haji Dahomi pupuk teh jadinya di Landu. Jadi masyarakatnya satacan penanda tiasa bonbila pupuk, terus penghasilan pertanian anu tadina menang 2 kintal per 100 bata sampai meningkat aya 6 kintalna. Alhamdulillah kita mulai pengangkatan Pak Kartasomantri di bidang pertanian, terus ngawitan masyarakat selajam teh aya kaunggulan gitu, bahkan aya keamanan. Pada waktu itu Bapak Kartasomantri memang berjuang tadina di selajam teh jadi perwakilan di dia teh nya diperjuangkan, bahkan di Cebrung Bapak hilap deh sepuna dugi ka jantan kecamatan ia atas perjuangan Bapak Kartasomantri kecamatan Selajambe pada waktu itu hanya memimpin desa. Bahkan alhamdulillah pada waktu itu masyarakat segala sesuatu nate aman jeung ku anjeunna lah mengikuti naon-naon diperintahkan sabanyeuna orang berwibawa rupana. Jadi alhamdulillah kadiekeun teh aman masyarakat itu ieu, bahkan paling itu ieu teh aya waktu dipimpin ku Pak Kartasomantri mah. Bapak Kartasomantri itu memang waktu eta memang ngabangun Karta teh, malah abah waktu hari di zaman hari itu lah dijieun kepala pemuda teh waktu di Bapak Kartasomantri ya kegiatan anak di pemuda baheula kan beda jeung ayeuna masih gotong royongan anak masih benar kita kemana-kemana nurut barudak teh olahraga oge sakitu maju gitu kesenianana, sehingga pemuda teh buat ngebangun seni wayang golek ari pelatina aya ganti salakarya kijing gede teh apa kan eta mimitina lingkung seni tahun naon teh kelenengan geus meuli ieu geus meuli gamelan nya meuli gamelan teh nyen kelenengan ahli teh hayang golekan golek teh nyepat pelatih ti salakarya nyata bapak si Dede ayeuna nana tah tukang herbamna teh ngalatih tukang herbam, tukang gendang gitu. Terus ngalatih dalang nanti Cikijing dan kakara saat juga acan-acan bisa ngadalang nyata tadi beli segala kesenian teh ladang kerja pemuda tina suluh, tina ngaspal, tina nyemprot pare kebeulawan wah hama wareng pemuda kan nyemprot buruhan tina suluh pokokna hari baheula jadi narurut budak teh tah abah eureun tina pemuda teh aya Persatuan Pemuda Pelajar tah pemuda pelajar Salajame keur almarhum sanggeus bapak teh diganti teh ku saking bapak anu ka urang cantilan teh
Sinana anak bapak udah tinggal. Nah, itu maka jadi pemuda pelajar desa Salajame. Zaman geus bapak Sutiradi kah tiba baheulana ge sebenarnya bapak ku Sumarja geus aya babarit mah. Ari babarit teh satas panen. Lamun ayeuna tas panen teh curak-curak lah meureun. Ngan ari babarit wah aya sanggolewang, ari ngaran sanggolewang teh ceuk istilah baheula wada eta teh nganterkeun jurig, nganterkeun karuhun gitu nya kemendi kita. Jadi anu sanggolewangna teh ieu naon jamal makam teh. Naon ngaranna? Anu sok sasampu di makam ngaranna kuncen gitu. Anu sanggolewang teh kuncen. Jer magrib teh sanggolewang. Jadi pesta gitu kan. Tuluy ayeuna ngaranna bujang ya. Ayeuna pemuda. Sok aya ngalandi ngaran bujang. Tamun ayeuna ngalandi pama si Eka. Ayeuna dilan bujangna naon gitu tah, saha gitu. Jadi dina babaritan eta teh bari ngalandi ngaran. Sok aya nu baheula ngaran dua-dua sok ge. Ngaran jadi ku patasalam nyata waktu patasalam jadi teh Jame Rama teh minta pemekaran desa rapat sadesa Jame Rama pemuda kabeh kumpul diundang jadi sana Jame teh dimakakeun ari Jame Rama kami minta batasna Pasir Balong. Pasir Balong ieu tah adinya. Aduh kami teu bisa sebab batas desa batas alamnya Lebak Cipinang. Kacaritana memang lah rada oge lah memang antara Salajame jeung Jame Rama teh cara pada ngotot gitu. Berebut naon? Berebut batas gitu kan. Sehingga Cirampes baheula kan Jame Rama nya 90 tahun. Kakara kamari bapak abah balik di Sumatera kakara asupna ka Salajame teh. Keur zaman ku Wajuki. Da tadina mah tetep ari cicing di urang di Salajame jadi pemerintah ka Jame Rama gitu. Tadinya sawet pemekaran sebab perjanjian menang pemekaran orang pemuda ya usul menang pemekaran tapi silahkan desa anyar sapamere desa Tawas gitu desa Salajame gitu. Masalah pembangunan waktu Ibu Rema ini memang di kaku geda pada intinya mah karena pembangunan fisik non fisik. Pembangunan waktu Ibu Rema ini waktu harita dan masih kene sebagian gedena swadaya jadi disesuaikan dengan kemampuan masyarakat keuangan anu masuk tina swadaya. Di antaranya bangun anu kajangkau teh saluran air, pesawahan, irigasi, bendungan waktu harita. Paling pembangunan jalan gang masih kene Candi Pelur kakara dibeberes sungkul baru tah kita udah. Emang keuangan desana can pasayeuna itu swadaya pada intinya. Kepala desa dari tahun 1999 sampai 2007 itu periode pertama. Dilanjutkan oleh Pak Juki dari 2007
sampai 2013 akhir gitu ya, sampai Desember. Dilanjutkan lagi yang kedua oleh saya dari 2014 sampai 2019. Jadi periode pertama saya menjabat jadi kepala desa itu ya 8 tahun. Tapi karena undang-undang dari kabupaten, periode yang kedua itu dirubah menjadi 6 tahun. Periode yang pertama itu begitu saya masuk memindahkan pasar, itu dapat bantuan dari dinas koperasi atau indag, ya, sehingga yang semula pasar di depan kantor balai desa dipindahkan ke sawah bengkok. Yang kedua itu waktu itu di Muhara, blok Muhara gitu ya, hampir habis terkikis air Cijolang. Saya mengajukan ke provinsi melalui Das Citanduy atau SDAP Citanduy, BBWS. Alhamdulillah masih diberikan. Dan yang paling ini lagi, saya menyatukan Kali Cijolang dari 3 sisi itu ya menjadi 1 sisi. Walaupun di situ ada yang kalah, ada yang menang tanahnya gitu. Ada tanah Selajambe ke bawah ke Ciamis, tapi ada menangnya dari Ciamis, ada di Selajambe silih berganti. Sampai sekarang juga ya mungkin ada sampai ke situ. Ya itulah. Nah, waktu itu saya membangun seperti jalan yang ke tiap dusun. Yaitu inisiatif saya selaku kepala desa dan aparatur pemerintah desa. Saya menjabat kepala desa Selajambe dari tahun 2007 sampai tahun 2013. Riwayat singkat tentang adanya perpindahan warga Jambe Rama kepada desa Selajambe yaitu waktu pemekaran desa Selajambe dengan desa Jambe Rama, desa Cirampas sudah ada penduduk. Yang kedua, batas antara desa Jambe Rama dengan desa Selajambe itu Kali Cipinang, sedangkan Cirampas itu termasuk wilayah desa Selajambe. Sedangkan penduduk, jadi waktu pemekaran itu kan ada istilah mengatur tanah dan mengatur penduduk warga Cirampas itu, sehingga termasuk desa Jambe Rama. Baik waktu itu, waktu pemekaran warga Cirampas itu tidak mau langsung pindah ke desa Jambe Rama karena barangkali sudah betah di Cirampas atau bagaimana, atau di Jambe Rama tidak punya tanah, saya tidak tahu ya. Yang akhirnya dengan beberapa pertimbangan oleh Bapak Kepala Desa yang dulu, jadi dibiarkan saja lah warga Jambe Rama yang ada di Cirampas. Tapi dipikir-pikir setelah saya menjabat kepala desa Selajambe, karena sudah kelamaan dan malah informasi dan banyak masyarakat yang inginnya Jambe Rama Cirampas itu masuk desa Selajambe. Karena kelamaan akhirnya penduduk Cirampas itu banyak sekali sehingga terkumpul 1 RT. Jadi karena sudah kebanyakan, saya itu memang mengadakan musyawarah antara pemerintah desa Selajambe dan desa Jambe Rama. Yang akhirnya setelah diberi penjelasan, pengertian dan sebagainya lah, itu akhirnya warga Cirampas masuk desa Selajambe tanpa paksaan.